Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahar, al-azizil ghaffar, mukawwiril laili 'alan nahar, tazkiratan li ulil qulubi wal absar, wa tabsiratan li dawil albabi wal itibar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, wa nusalli wa nusallimu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah urang ngalajengkeun anca urang kajian sarah kitab Riyadhus Shalihin, hadis nomor ka-10 enggak itu halaman 38 ya, tangke ka sa wangsulna eta cek naon fotokopian halaman 40 pondok. Insyaallah ieu mah nya sarahna tapi hadisnya panjang, mung hadis ya muktabar nya, hadis anu tos populer, istilah jalmi ayeuna mah anu viral. Jadi ayeuna mah zaman viral para ikhwannya, aya nu nyebut pangajian teh kieu, abdi mah neangan pangajian teh pokona mah nu viral we, nu rame paduli teu ngabahas Quran hadis kayak gitu. Nu penting mah rame cenah, teu penting eusina mah. Teh zaman ayeuna, aya zaman kapungkur. Nu penting mah ngaji teh niatna nu diwajibkeun tholabul ilmi teh naon? Supaya paham ngartos. Nu penting mah elmuna eusina, lain ramena. Ayeuna viralna. Da simkuring kantos jadi seniman kapungkurnya. Baheula mun diperhatoskeun jelema hayang jadi artis lamun nyanyi nya nyieun lagu teh lila aya sabulana teh nyieun lagu teh nya hiji lagu, sehingga kualitas si lagu teh boh lirikna gitu kan. Punten ieu bahasa kedik urang ngabandingkeun. Sehingga jalmi hayang jadi artis teh wah melalui kompetisi-kompetisi anu panjang. Ya, sehingga berkualitas. Ayeuna mah lain, nu penting mah naon? Nu pentingna mah ramena we teu pugu. Erek laguna mah eusina jiga naon teu jelasnya. Si horeng lain kana musik kungkul, kanu ngaji ge sarua ayeuna mah kitu. Ngaji teh si ieu mah hayo we cenah dalil. Quran hadis lieur rame henteu. Pan anehnya aing ngaji rek keur naon gitu kan. Atuh arek neangan nu rame mah geus we nanggap jojon. Nanggap lawak ulah nanggap pengajiannya gitu. Jadi ayeuna mah zaman serba viral anehnya. Urang lajengkeun para iwan. Kusabab waktosna nya mepet sakedik kantun Bandungan we. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol. Hadis katampi ti sahabat Abu Hurairah, mudah-mudahan Allah ngaridoan ka anjeunna qol, anjeunna nyarios. Meunang disebut anjeunna ngadongengkeun kitu nya urang Sunda mah. Qala parantos ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyaeta Rasulullah anu Allah macakeun sholawat ka anjeunna oge ngadugikeun salam, itu hartosna sallallahu alaihi wasallam.
Salatur rajuli salatna hiji lalaki. Jadi catatannya ya ngadongengkeun tentang hiji lalaki. Pi jamaatin dina kaayaan berjamaah, tazidu itu ngaleuwihan ala salatihi kana salatna hiji lalaki nanya pi baitihi di imahna wa salatihi pi suhukihi jeung salatna hiji lalaki di pasarna. Nah, jadi salat berjamaah nu dimaksud di masjid berartinya sabab penjelasanna aya imah jeung pasar. Salatna hiji lalaki berjamaah di masjid itu nilainya leuwih ngaleuwihan tinimbang salatna hiji lalaki di imahna berarti sorangannya munfarid. Da teu kaci sebenarnya jamaah di imah mah. Ya. Engke heula. Oke, nu dimaksud di hadis. Tinimbang salatna hiji lalaki munfarid sabab di luhurna aya berjamaah di imahna atawa di tempat dagangna lah suki tempat usahana we. Bid'an leuwih saeutik leuwih punjul bid'ah teh bagianana bid'an wa isrina darajatan leuwih saeutik tinimbang 20 darajat tingkatannya. Sebab ke aya dina hadis-hadis sahih aya wa isrina darajah aya oge khamsa wa isrina darajah aya oge dugikeun ka sita wa isrina darajah 29 derajat semuana sahih. Leuwih tinimbang 20 derajat wadalika jeung ari nu kitu hal teh anna yen sanyana ahadahum salah saurang ti antara aranjeuna ida di mana-mana tawaddoa ngalaksanakeun wudu pa ahsana tuluy ngahadean al wudu'a kana naon kana wuduna ngahadekeun kana wuduna summa tuluy eta jalma ata datang atawa ngadatangan al masjidaka masjid ya penjelasannya ngobrolkeun masjid layan hazuhu teu aya sanes nu ngabangkitkeun eta rajul eta pamegat datangna ka masjid illa kajaba naon as-shalah rek salat. Jadi datangna ka masjid ge niatna ukur rek salat. Lah itu aya nu sanes niatna. La yuridu henteu mikarep atawa henteu aya miharep eta rajul teh datangna ka masjid illa kajaba as-sholata ngan mungkur rek salat. Palam maka henteu yahtu ngalengkah eta rajul palam yahtu maka henteu ngalengkah eta lalaki khutwatan ku hiji lengkah ku salengkah we wungkul ila kajaba rupiah bakal diluhurkeun ditinggikeun ya upami tunduh abdas lebarnya lebar ilmu teh dugi upami urang ngadangukeun derajat oge bakal diraih upami urang meratoskeun saur Ustaz ade momen tadinya upami dongkap bade kulem mending di bumi punten ya punten da pribados mah kitu modelna orang Cilawu mah kajaba bakal diluhurkeun lahu pikeun eta rajul nya biha kunaon kulangkahna nya darajatun hiji darajat hiji tingkatan di mana di sisi Allah wahutto ya majhul dipasifkeun jeung bakal dihapus anhu ti eta rajul ti eta pamegat biha kunaon
ku hiji lengkahna ku satiap lengkahna ka mana? Ka masjid anu niatna rek salat nya. Paham berarti kajelaskeun. Memang aya anu siga peureum padahal sare. Padahal teu beunta lain padahal ngadegekeun nya. Aya anu kitu ge nya, aya insyaallah kan saeutik kungkul peureum ngan henteu beunta angger we atuh. Mana nya tadi teh? Wah uto anhu oh nya biha ku eta langkah khotiatun hiji kalepatan ya. Jadi ku setiap langkahna teh nu kahiji naon tadi bakal diluhurkeun hiji darajat nu kaduana bakal dihapus ti eta pameget teh hiji kalepatan hatta nepi ka yadhula eta pameget teh lebet al masjidah kalebat masjid. Jadi lengkah ti mana we ti bumina amun niat erek salat wuduna disampurnakeun setiap langkahna gitunya. Aceuna abdi manganggo sapeda nya geus satiap goesan. Abdi mah ngangge motor satiap gas atuh nya bisa. Ti bumina dugikeun ka masjid itu setiap lengkah dicatat hiji. Patatangah lengkah ka kieu nya salengkah ti bumi tah hiji naon? Tadi diluhurkeun sadarajat. Nu kadua kalepatan dihapus hiji kalepatan. Kumaha mun 200 lengkah ka dieu nya kali-ngalikeun da nya simkuring lain keur ngajar matematika kalikeun sorangan. Kitu nya. Lajengkeun atau yadhulal masjidat. Paida mangka di mana-mana dakhola abus eta lalaki al masjidah kalbat masjid kana kabuktosan kaayaanana pis salati dina salat maka natsalila kaayaanana as-salatu eta salate hiatah bisuhu anu menahan dirina tina kaluar ti eta tempat salat. Jadi salila eta jalma di jero masjidnya salila cicing tetep nungguan waktu sholat niatna tetep karena sholat maka itu salilana dianggap ku Allah sebagai kersolat sok sanajan urang teu sholat ya datang ke sholat tahiyatul masjid terus cicing nungguan waktu sholat wajib tiba tah eta teh salila kitu eta jelema dihitung keur sholat we sok sanaos tah nungguanna bari nundutan kakarek dihitung keur sholatnya aya deui ieu mah bedanya. Tapi mun keur ngajelaskeun ulah nundutan sabab supaya jelas engke aya nundutan nu dihitung sholat lamun urang geus hafal ilmuna tuh gitu kan. Lajengkeun wal malaikatu jeung ari para malaikat yusalluna aranjeunna ngucapkeun sholawat ala ahadikum ka satiap salah saurang ti antara aranjeun madama salila eta jalma pi majlisihi tetep dina tempat calikna tuh kan gitu salila dina tempat calikna urut salat teh para malaikat ngucapkeun sholawat atawa di dieu salluna para malaikat teh eta nyaeta ngaduakeun eta jalma alladzi sholapihi salila tetep dina tempat diukna anu urut anjeunna ngalaksanakeun salat pihi dina eta tempat yaquluna aranjeunna saha para malaikat nyararios Allahummarhamhu ya Allah muga anjeun maparinan rahmat ka eta jalmi kahiji tah doana saha para malaikat ka jalma anu ek niat salat ka masjid. Nu kadua Allahumma gfir lahu ya Allah mugia anjeun ngahampura ka eta jalmi.
Nu katilu Allahumma ya Allah tub muga anjeun na ijabah atawa naon narima tobatna alaihi atas anjeunna atawa ka anjeunna. Hiji paparinan rahmat, kadua hampura dosana, katilu tarima tobatna. Malam yudi salila eta jalmi teh cicingna di masjid henteu nyieun kanyeri teu nganyerikeun pihi dina eta salila nungguan. Jadi teu nyieun hal-hal baik ucapan ataupun perbuatan anu nganyerikeun manusia atawa nganyerikeun para malaikat. Nah aya cenah nu nganyerikeun para malaikat jalma aya. Kat ka malaikat teh kat siga ka urang we. Amun ngaranna kohar har kan gitu. Aya oge nyebut teh koko. Padahal ngaranna teh ku Ibu Rama Abdul Kohar. Ieu disebut ko. Aya nu ko cager. Har cager jeung ka malaikat ge kitu. Kat nuju di mana ayeuna teh nyerikeun teh nya. Malam yu dipisah lila eta jalma teh henteu nyieun kanyeri baik ka sesama manusia mungkin dina penjelasan lain termasuk ka makhluk hidup nu lainna ka sasatoannya oge ka para malaikat malam yu dispihi jeung salila henteu nyieun ucapan-ucapan anu nganyerikeun bisa oge yuhdas eta jalma teh batal berhadas bisa oge maknana kadinya nya. Jadi salila boga abdas nya boga wudu nalika batal nah pahala tadi batal heula maka buru-buru wudu deui aya dua makna. Muttafaqun alaih hadis ini disepakati oleh dua ulama hadis besar Imam Bukhari dan Muslim. Wahada dan lafaz yang barusan kita hayati, kita kaji adalah lafaznya Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini dalam nomor hadis 477, sedangkan Imam Muslim nomor hadis 649. Wa qauluhu adapun ucapannya sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW yanhazuhu ya dalam kalimat yanhazuhu tadi ada kan huwa itu adalah bifathil ya wal hai wa bidzai dengan memfathahkan huruf ya huruf ha dan huruf za berarti yanhazahu maknanya adalah yukhrijuhu wa yunhiduhu tidaklah dia keluar dari masjid kecuali hanya berniat yang menahannya itu untuk sholat menunggu sholat. Jadi salila teu kaluar ti masjid keur nungguan waktu sholat itu dicatat tadinya pahalana tetetetet aya nu dua jelas nu opat itu doa para malaikat jadi aya genep. Paham ya? Asarhu sarah penjelasan ieu hadis. Annahu yansanyana ida sholat di mana-mana ngalaksanakeun sholat saha al insanu hiji manusia hiji insan hiji jalmi fil masjidi sholatna di mana di lebet masjid ma'al jamaati kalayan babarengan jeung al jamaah tegesna sholatna sholat berjamaah kanat maka kabuktosan eta jalma hadihi sholat ieu salatna teh pikeun eta jalma afdalu leuwih utama nya afdalu langkung utami minas sholati fi baitihi au fi suki itini mang salatna di imahna atawa di tempat gawena tempat usahana leres jadi tong hariwa saalus kumaha tempat gawena mungkin 4 tingkat tuluy manehna salat di tempat gawe salat wajib
jeung hiji jalma anu imah nama mungkin gubuk tapi salat wajibna indit ka masjid nya berjamaah itu nilaina alusan nu tadinya anu imahna gubuk salatna di masjid kajenting masjidna leutik nya teu hade-hade teuing itu leuwih hade jalma nu salat di masjid berjamaah tinimang di tempat usahana atawa di imahna kajenting imahna siga istana. Awas ya, tapi pikeun saya catatanna. Pikeun hiji pameget sabab ke aya hadis. Adapun sebaik-baiknya salat seorang mar'ah ya, seorang perempuan itu adalah di rumahnya. Nah, makanya hadisnya adalah sholatur rojul, sholatnya seorang laki-laki harus dipahaminya. Pak Haji, Pak Haji ya hoyong saya kena di bumi ngangge tiung sholatnya nya Pak Haji. Gitunya. Au pisukihi atau di tempat damelna yaitu sab'an wa istrina marroh leuwih hade 27 kali salat tinimang jalma anu salat di imahna atawa di tempat gawena li anna sholata ma'al jamaati kusabab sanyana ari salat bareng jeung jamaah salat berjamaah qiyamun adalah kewajiban penegakannya bima terhadap apa yang aujaba telah mewajibkannya saha Allahu Allah min sholatil jamaati mengenai tentang sholat berjamaah karena Allah telah mewajibkan. Fa innal qaula rajih maka adapun sesungguhnya ucapan yang paling rajih ya yang paling jelas min aqwali dari kaul-kaul atau ucapan-ucapan ahli ilmi para ahli ilmu anna sholatal jamaati sesungguhnya yang namanya sholat jamaah fardu ain itu merupakan kewajiban bagi setiap individu ya wa annahu dan bahwasanya sholat jamaah itu yajibu atau bisa yujabu diwajibkan alal insani bagi setiap manusia ayyusolliya kana yen supaya anjeunna sholat ma'al jamaati bareng jeung alja jamaah jeung umum sholat berjamaah fil masjidi di masjid li ahadisi berdasarkan beberapa hadis-hadis warudat yang telah diwiridkan, yang telah diwurudkan, yang telah disebutkan oleh Rasul bidalika dalam hal yang demikian walima dan dikarenakan apa yang asaro telah memberi isyarat ilaihi kepada hal tadi salat berjamaah siapa Allah subhanahu wa ta'ala yaitu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi di dalam kitabnya ya di dalam Al-Quran haitsu ketika qala Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa idza kunta fihim fa'aqamta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'ak An-Nisa ayat 102 wa idza dan di mana-mana kunta engkau Muhammad berada fihim di tengah-tengah mereka as-sahabah para sahabat Rasul fa'aqamta dan engkau hendak menegakkan salat lahum bersama mereka para sahabat faltakum maka hendaklah berdiri menegakkan ta'ifatun satu golongan tersebut golongan sahabat minhum di antara mereka ma'aka beserta engkau Muhammad. Jadi itu kewajiban sholat berjamaah ya. Amun keur aya ngumpul-ngumpul gitu urang ya memang Nabi jeung para sahabat nya hitobna. Tapi ini maksudnya keur urang kabeh ngumpul-ngumpul datang waktu salat berjamaah entong ngumpul-ngumpul salat masing-masing gitu. Ya.
tentang salat masing-masing. Fa'aujaba maka telah mewajibkan siapa Allahu Allah al-jamaah ya, salat berjamaah fi halil khaufi dalam keadaan takut. Bet salat berjamaah teh nalika peperangan itu diwajibkan para ikhwan. Sampai ka saur Rasulullah, ketika engkau dalam keadaan peperangan, maka susunlah satu saf melaksanakan salatul khauf menghadap ke kiblat, sedangkan saf yang lain menghadap ke belakang dengan tetap menenteng senjata untuk menjaga, berwaspada, melindungi jamaah yang sedang sholat. Itu tikar perang. Hiji sholat berjamaah satu sop yang lain mereka bersiap siaga menjaga. Setelah selesai sholat yang tadi lagi sholat, maka bergantian, yang satu berjaga, yang satu sop melaksanakan sholat berjamaah. Ketika sedang keadaan perang, engkau tetap diwajibkan sholat berjamaah. Fa'ida aujabaha fi halil khawf, maka apabila Allah telah mewajibkan keadaan takut tersebut tetap mewajibkan sholat berjamaah, fa fi halil amni, apalagi di dalam keadaan aman. Manya teu wajib berjamaah kartos terus gitu. Min babil aula, yang diterangkan dalam bab aula wa akhro, tentang yang lebih utama dan lebih mestinya. Jadi sholat berjamaah dalam keadaan aman itu lebih patut, itu namanya wahro ya, isim tabdil, lebih patut, lebih harus ketimbang di dalam keadaan genting dan sebagainya. Ulah ayeuna aya gempa nuker salat nuker salat jamaah justru bubar ku sabab sieun ku gempa, padahal keur gempa ge salat jamaah diwajibkan. Aya baheula nya aneh kan, lamun urang mengkaji sarah penjelasan ieu batal itu nu disebut kewajiban salat Jumat itu dibatalkan karena adanya corona teuing naon itu jelas. Sedangkan kewajiban sholat Jumat ditiadakan. Lamun orang mengkaji sarah-sarah ilmu yang benar, itu tidak akan terjadi ya. Insya Allah ya. Paham sampai dia? Paham ya. Pihalil khaufi faida aujabaha pihalil khaufi. Oh gimana? Summa ya. Summa dakaro tuluy nyebutkeun atau ngajelaskeun as-sababu pidalika, sabab-sabab hal demikian. Bi anna rajula, karena sanyana hiji lalaki ida tawadoa di mana-mana eta pameget teh ngalaksanakeun wudu pi baitihi di bumina, pa asbagol wudu'a tuluy eta jalmi teh nyampurnakeun wuduna, tsumma kharaja tuluy eta pameget kaluar min baitihi ti bumina ilal masjidi menuju ka masjid, la yanhazuhu teu aya anu matak ngabangkitkeun eta jalma kaluar ti bumina indit ka masjid teh, aula atawa teu aya yukhrijuhu anu nyababkeun eta pameget teh kaluar ti bumina illa salat kajaba rek ngalaksanakeun salat lam yahtu nya. Aya kalimat lam teh berarti kalimat ujungna di naon disukun, sedangkan khoto yahtu, nah itu make wawu sabenerna namanya fi'il mudhari'na yahtu, tah ciri ngajazemkeun teh nyaeta bihadfil akhirnya dengan membuang huruf yang akhir. Jadi lam yahtu dengan ge wawu, wawuna dipikeun, hudipal wawi dipikeun. Lam yahtu maka henteu ngalengkah eta jalmi khutwatan ku hiji lengkah wae, setiap lengkahna atulah illa kajaba ropa'a. Amun tadi hadisna dimajhulkeun karena teu aya pailna, amun ieu aya nya dipayun pailna, maka dia harus
biasa kenya di kalimat aktifkeun ila kajabaropa'a ngangkat ngaluhurkeun saha Allahu Allah lahu pikeun eta jalma biha ku sateap langkahna wa hatta jeung bakal ngahapus anhu ti eta jalmi biha ku sabab langkahna khotiatun satiap kalepatan hiji kalepatan sawaun sarua wae aqrabu makanu arek deket jarak bumina nya minal masjid ti masjid au baud atawa jarakna jauh. Jadi nu dihitung setiap lengkahna para ikhwannya. Jadi imah Mang Encang jeung imah Patatang itu nu dihitung lengkahna nya jarakna. Itu lamun cenah ku sabab deket hayang loba nya puputeran we heula Mang Encang atuh ka mana we rek ka masjid ieu teh ngan teu kudu kikituan sabab eta lain intina ngitung pahala lainnya tapi pahala dipasrahkeun ka Allah ngan nu paling dihitung teh naonna bersih niatna tadi atuh cenah ngalengkahna bobodohan seutik saeutik kitu kumadinya nya karena si unyil meureun gitu ciga robot mungkin cair set dugikeun ka aqrabu makanuhu minan masjid au baud kullu khutwatin maka setiap langkah yasulu bakal ngahasilkeun pikeun eta jalmi bihi ku eta langkahna teh faidatani dua manfaat dua faidah. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallahu khair. Al faidatul ula manfaat anu pertamanya eta annallaha yen sanyana Allah yarfa'uhu biha bakal ngaluhurkeun ka eta jalma biha ku satiap lengkahna teh darajah hiji tingkatan hiji darajah wal faidatu saniyah anapun manfaat anu kadua faidahna nyaeta annallaha yen sanyana Allah yahutu bakal ngahapus anhu ti eta jalmi biha ku sabab lengkahna ka masjid khotiah hiji kasalahan ya damun dihitung-hitung mah urang mun tadi cek Ustaz Ade aya nu ngaliputna liputanna teh dibejakeun ku para malaikat pan kabeh ge diliputnya ku para malaikat terus teu heuk dibejakeun teuing tah setiap jam urang teh sabaraha ratus kasalahan nu teu disadari nya nu disadari aya nah ieu tiap lengkah para ikhwan ku Allah dijamin dihapus hiji kalepatan baik yang kita sadari maupun yang tidak disadari setiap lengkah mun aek salat berjamaah ka masjid matak ulah rugi ngalengkah ka masjid teh ngan ieu pikeun pameget kade nya engke ge aya bab muslimat dibolehkan datang mendatangi salat berjamaah ke masjid ngan ke aya babna khusus rugi kah anallah geus eta manya khati'ah wa hada padul adin mangka hal eta teh mangrupakeun karunia anu kacidaag ageungna hatta sahingga yadhulul masjid nepi ka eta jalmi teh lebet ka masjid fa ida dakhalal masjid maka di mana eta jalmi tos lebet ka masjid pasalla tuluy anjeunna ngalaksanakeun salat ma kutiba lahu an maka tuluy anjeunna ngalaksanakeun salat ma kutiba anu geus diwajibkeun lahu ka eta hamba summa jalasa tuluy eta jalma teh diuk yang tadirus shalah nungguan waktu salat wajib maksudna kieu abus ka masjid nu dimaksud adalah tahiyatul masjid kutiba adalah yang dicatatkan sebagai keharusan dalam hadis Bukhari
Ada memang. Idza dakhala ahadakumul masjid, apabila salah seorang masuk ke dalam masjid, fala yajlisu, maka jangan dia langsung duduk hatta yusolliya rakaatain, sehingga orang tersebut melaksanakan 2 rakaat. 2 rakaat itu disebut tahiyatul masjid. Dan bukan sebaliknya, ada oge. Tidak boleh kita begitu masuk tetapi sholat berjamaah telah ditegakkan, orang lebar can tahiyatul masjid atau can sholat sunat tekenging. Maka Rasul mengatakan, idza uqimatis sholah, apabila telah diikomati, telah dikumandangkan qomat untuk menangtungkan sholat berjamaah, ya, fala sholata illal maktubah, tidak ada sholat lain kecuali melaksanakan sholat wajib. Karena ini banyak hal, ya. Contoh yang nucan terang, orang ke sholat sunat, imam datang. Nah, di zaman Rasulullah itu tidak sholat sunat di masjid, dia di rumahnya. Kemudian yang adzan itu dipilih khusus, tuh sembarangan, tuh sahawai gantian. Seorang muazin berazan, kemudian tidak ada yang boleh mencuri qomatnya kecuali yang adzan tadi, ya. Nah, tanda waktunya datang sholat wajib itu Rasulullah datang, ya, datang ke masjid. Kemudian muazin ketika Rasul datang itu pasti mengumandangkan qomat. Ayo orang makan beda, nu adan, nu qomat terus ngimaman. Kadang-kadang imamna anu nungguan jamaah. Nah, sebetulnya sunahnya adalah jamaah itu menunggu imam datang. Ketika imam datang maka kumandangkanlah qomat, itu sunnah yang benar. Nah, ke orang sholat sunat tiba-tiba imam datang, muadzin pasti qomat. Antung dituluikeun wah karek sarakaat yeuh, imam kakarek datang. Nurus tunjung pisan eta muadzin deur qomat deui. Segneuleuh urang teh kakarek sarakaat, lain kitu di dahat teh salat batal gitu seueuh mangpaatna. Maka ketika sudah dikumandangkan qomat, fala sholata ilal maktubah, tidak ada sholat lain. Cuma itu orang yang sholat sunat, Pak Haji, sok sanajan sarakaat deui telah dihitung sempurna sholat sunatna. Nya. Teu aya kalimat tanggung. Aya kalimat tanggung. Bahkan aya sebagian makmum anu kieu pernah. Nya eta geus kasus. Intina dalam tadi, maka orang yang ketika sudah qomat, muazin itu ya, mengumandangkan qomat, ngeusan. Dia telah dicatat sempurna salat sunatna. Lain sabalikna nya. Nu rek qomat teh nungguan jelema arang geus sholat sunat, jangan datang dari sholat sunat deh. Nah, dan demikian juga untuk setiap imam ini jangan harus memberikan waktu. Jadi aya jelema ayeuna adzan, imamna rusuh langsung qomat, tidak. Dalam setiap waktu itu ada waktu intidorus sholat, menunggu sholat wajib. Bagaimana waktunya kata Rasulullah? Kira-kira seseorang membaca ayat Al-Quran 20 ayat itu yang disebut jarak antara azan dan iqamah, dan itu memberikan waktu untuk orang melaksanakan sholat sunnah rawatib. Ya, ulah imam asa manehna jadi imam, waktuna orang imaman ya darusuh urangna ya perlu karunya makmum berjamaah anu biasa sholat sunat. Harus ada waktu, dan itu harus diikuti ya, aturan-aturan lamun orang hayang. Kan tadi makanya amirnya itu imamnya ya kan harus bijaksana. Tadi bere waktu, kadenge adan ya, dia sholat sunat di rumah atau di masjid, di mihrab, biarkan orang lain melaksanakan sholat waktunya tadi. Antara jarak azan dan iqamah adalah kira-kira seseorang membaca 20 ayat
Al-Qur'an dalam hadis lain bahkan sampai 50 ayat itu yang dinamakan jarak sahur. Melaksanakan qomat ambil ketika masuk masjid atau ambil pas istau sumpahum di depan gitu. Saya katakan tadi sejarah sunnahnya Rasulullah seperti itu. Rasulullah itu biasa dia di rumah, sholat sunat di rumah. Ini kekhususan Rasulullah. Kemudian ketika Rasul datang, itu tandanya waktu iqomat harus dikumandangkan. Ari nu tos biasa mah da imam lagi sok sholat sunat di nyaeta nalika imam nangtung ka paimbaran itu kakarek ukimatis sholat gitu nya. Anu sunat di masjid. Nya gitu. Tadi keur ngadongengkeun naon tadi teh Rasulullah mah gitu. Mata kurang baca sejarahna jadi paham ke aya nu kieu kabeh ge aya dasar. Aya dasarna aya keteranganna. Lajengkeun heula we. Kabujeng CF. Mana tadi teh? Fa innahu maka saestuna eta jalma fi sholati tetap dicatat dina kaayaan salat salila nungguan waktu salat wajibnya. Fi sholati ma intadorus shalah sok sanaja salila eta jalma teh nungguan waktu sholat wahadihi aidon, dan ini juga merupakan nikmatun azimah, adalah merupakan nikmat yang besar. Lau baqiyati muntadirolis sholat, sekiranya ada waktu untuk menunggu waktu sholat mudatan tawil, meskipun dalam waktu yang panjang, wa anta jalisun, dan kamu tetap duduk, la tusolli ba'da, tidak melaksanakan sholat apapun atau perbuatan apapun, an sholaita tahiyatul masjid, setelah engkau melaksanakan sholat tahiyatul masjid, wa masya Allah fa innahu, maka bagi itu orang yusabulaka, tetap dihitung bagi engkau ajru sholat, pahala sholat. Jadi lamun orang geus tahiyatul masjid tuluy nungguan ta ya nu disebut nungguan waktu sholat, waktu saha tadi waktu qomat ditegakkan kan sok aya nu lilanya, sok aya nu lila. Koma anu imam lah memang hararese mau nungguan imam teh nya hararese nya sok lila. Nah, nungguan nepi ka nundutan. Selama demikian menunggu waktu sholat niatnya, dia dicatat pahala sedang sholat tuh kan gitunya. Mata kudu sing atom lah ya nu imam hararese teh datang teh. Beki lila waktu nungguana, beki loba dicatat waktu sholatna, ya kan? Ya sim kuring mah ieu teh terang ieu teh nalika nuju di Meranggen. Almarhum Ustaz Padil teh sapertos gitu. Beliau sengaja melamakan untuk datang ke masjid itu agar makmum berkesempatan banyak mengambil faidah sholat sunnah. Ya. Itu almarhum Ustaz Padil seperti, tapi lain ku sabab naon, lain ku sabab malas Ustaz Padil mah, karena kepahamannya, ya, karena kepahamannya tentang sunnah. Ya. Nah itu inti darus sholat. Ada orang-orang yang kemudian baca Quran, menunggu sholat itu terus sholat, ya seperti menunggu sholat Jumat, inti darus sholat. Sholat 2 rakaat salam, sholat lagi 2 rakaat salam. Itu lebih baik buat anu nundutan wae dihitung sholat gitunya. Lain berarti orang kudu ulah sholat deui atau anu saja lain gitunya. Anu nepi ka nundutan teu ngalakukeun naon-naon, apabila di hati dan pikirnya tetap menunggu waktu sholat, dihitung keur sholat. Komo anu keur ibadah kadinya nya. Dugikeun ka mana? Dugi adannya. Alhamdulillah parewan, mudah-mudahan tiasa dicandak kesimpulanana mung urang jelaskeun sahidna. Intisari tina ieu hadis teh nyaeta setiap jalma anu suci seorang laki-laki berwudu, menyempurnakan wudu, indit ka masjid dengan niat hanya untuk sholat berjamaah, maka bagi dia satu akan dicatat setiap langkahnya menuju masjid
akan dicatat sebagai naon tadi, ditinggikan derajatnya, kemudian dihapus dosanya. Kemudian ada wahuna kaidon sayun robi, ada 4 hal nyaeta annal malaika, sesungguhnya para malaikat membaca sholawat atasnya selama dia tetap menunggu di tempat duduknya, dan malaikat berdoa, ya Allah sambunglah silaturahim atas orang tersebut, ya Allah ampuni dosanya, ya Allah berikan rahmat kepadanya, ya Allah terimalah tobat untuk orang tersebut. Nah itu opat doa ti para malaikat. Mudah-mudahan para ikhwan, para akhwat tiasa kurang dipahami hadis nembe, kemudian diamalkan. Kalau sudah silakan diajarkan. Dan mudahan aya manfaatna pikeun urang sadayana. Kirang langkung na nyuhunkeun dihapunten kalayan pribados nutup kana ieu kaul ku ucapan istighfar, astagfirullahal adzim wa li wa lakum, hadanallahu wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.